Hai Jasmine, tinggali baju lebaran Neng, alus teh nya? Dih, meni ojol-ojol pisan deh budak teh. Eh, kalau mah gitu, sok buru nilai baju Neng kira-kira berapa nilainya dari 90 sampai 100, berapa ya nilainya? 100, hayo buru Neng, keburu berang ya, bisa teu kabagian tempat. Ayo. Ya meni, heula atuh, nilai heula baju Neng sok, sabaraha nilaina sok. Buru. Hah, meni, teman tuh ya udah 98 aja nilainya. Bajunya nilainya 98. Ih, nah itu jadi 100, nah kok tadi 100, nah atuh jadi 98. Kan baju Neng mah alus, baju princess. Kertas serius tadi mah akunnya matak nyebut 100 oge. Heh, kaburu berang. Ih, meni heula atuh Jasmine, ih, riweuh. Meni naon deui sih? Coba kamu nangtung heula sok. Hah. Udah tuh, aku udah nangtung. Nah, ayeuna kamu muter, sok buru muter. Hah, nih. Udah. Alus oge geuning eta baju kamu Jasmine, senada kitu jeung tiungna, senada cinta bersemi ayeuna lebaran.